Gawean. Ah. Boga ieu boga. Si eta nguseup anjing teu ngajak ka aing. Hayang nguseup tega. Eh, Mang, Kamana? Rek meuli lauk, Mang. Aya semah di imah. Ah, kurang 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 meuli laukna sama. Ah, kurang kumaha ieu teh? Meuli laukna kurang. Maneh bisi sibuk, maneh mah nyaho aya we. Beli lauk. Bare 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 perlu. Oh, atuh Mang nya. Kencangan. Soalnya kan Bisa ditungguan. Kalem beres, gampang. Sakilo? Sakilo we. Siap. Tong loba teuing. Beli lah lauknya. Aya bahan ya gawean ku aing si Kobel di gawean papanas pusing teh ngajak aing. Aing 2 jam ieu. Mana lauk teh teh? Sugan laukna ieu teh kamana heula aing. Ya tadi aing menyanggut-nyanggut kahayang teh nyangut atuh kali-kali mah. Lauk naon we, lauk-lauk bantal atuh tadi nyangut. Eta beunang di dieuna ieu. Luar teuing nu nyetrum lah. Ah, jadi mayit tadi ah. Ah, si goblok. Si goblok. Ah, sia. Pagi ku aing. Gawean. Ah. Ah. Boga ieu boga. Keur naon maneh? Nuju siapa? Nuju naon atuh teh? Pas kekeng acan. Ngawaler atuh goblok ngawaler. Mana yang meunang ti mana lauk eta? Nya nguseup atuh palih ditu. Eta cobi tinggal aduh. Tos suami tan di dia. Aduh. Nah aing goblok nguseup meunang ge. Meunang ke mah. Ngiringan mah, ngiringan, ngiringan bias. Lah ditu sakedeung deui ge. Di dieu teh lauk teh ngantri. Ah. Sakarek meunang 3. Ngiringan ah. Itulah halang-halang aing nguseup ah. Bae miluan di dia. Ngilu reureuh urang mah da geus meunang. Ah. Nguseup kedeung deui di dieu sakedeung deui lauk tim miti lauk lele tapi kalau lumba-lumba raya. Aing di mana teuing aing di eme tiba lagi meunang wae nguseup aing. Tara teu meunang aing. Ayeuna mah gara-gara aya maneh nyampeun ka dieu. Ieu eupan lin? Ieu eupan? Heeh, pan nu kitu mah cek saha sasajen kitu teh. Moal ge beukieun kieu mah. Sangeunahna kamari ge di dieu aing menang 16 kilo buntutna 16 kilo huluna. 16 kilo yang warau. Ah. Kieu boro-boro lauk. Teu mah ge teu ngeunah eta mah. Ari eupan nu kieu ieu tingali. Oh, sini mana? Tah, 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 nu kitu mah aing ge gablek goblok. Teu meunang. Tapi ada buktina tingali. Acan. Tingali ieu buktina. Tos sabaraha jam di dieu kaset? Sia mah tikula aing ge nyaho ieu mah ngabedahkeun nu batur sia mah. Ieu mah tiga. Aman heula, aman heula, aman heula. Bedanya. Beda naon sarua Ajo kejo. Sakali deui. Lauk atuh lauk emas, lauk emas. Meunang lagi anjing. Kejo goblok sarua. Ah, ngomongnya hayang gitu. Are eta eupana naon nu kitu sarua nu kitu uing ge. Heuh, sangu, ieu ge sarua sangu. Tapi da beda urang mah. Meunang ngajampean. Beda eta mah nasi nu aing mah, nu sia mah kejo. Heuh, beda deui ieu mah. Jang heupan khusus ya heupan mah. Mana hayang nyaho dijampean. Dah, paduli teuing ah. Aing ge bakal meunang, teu hayang teuing eupan ti sia. Najis teuing nu kitu mah aing ge gableg ieu ge. Naon sangu sarua aing ge nasi sangu. Paduli paduli. Maneh mah era. Balik teh ngajingjing jujur. Mawa motor, minta duit ka pamajikan. Ieu naon ieu? Aduh, kosong. Di mana harga diri tukang nguseup teh eueuh kitu mah. Ah, ieu atuh turutan. Hayang nya eupananya. Sukeun mesti dipenta. Cing atuh urang menta saeutik. Ai bener mah alus. Alus kan da ari eupan ieu mah teu sagawaya. Alus tuh bener. Alus. Naon hayang? Menta saeutik ai Us. Bener mah alus urang hayang ieu supaya rada udah aing ge bakuna bakal meunang ke eta mah ah karunya ka maneh ku aing teu di pen teu dianggap eupana. Ieu eupan ieu mah bejaan dari ge meunang ngajampean sagala rupa. Teu sagawayah mamadahan. Heuh, tong loba ngomong burukeun ka dieu Kalau mamada beunahna gede euy aing teh beak gede. Anjing kejo gede. Heeh. Bisa kejo mah loba di aing ke digantian aing loba ding kejo mah. Ah, da beda. Ya kecuali ngarti. Yo, bos. Hayang kumaha maksudna ngarti teh? Sia teh mah baturan aing sia mah tiba heula ka aing teh. Heueuh, khusus jang ieu mah beda euy. Eupan mah da beda beda urusan. Hayang dibayar sabaraha ku aing? Wani mah 100.000 aing nyeuna ge teh. Anjir, remeh 100.000 ari sia. Heuh, da tuh buktina Pak, Ari ieu karek 5 menit. Ari sia ieu nyawahna di planet mana 100.000 nu kieu patut oge. Aduh. Atuh beukeun ah. Naon? Heuh, sok kadekeun sabaraha sebenar? 100 cepek. Tah, kop. Tah hese nyeuna ge. Atuh lah 100. Sabaraha atuh? Coba uing teu boga duit. 100 mah. 100, 150. Setan teh. Sabaraha? Teu we 10.000. Emong 10.000. Ieu na ge hese tangan. Ah, aing jatah udud peuting ieu teh. Oh, kabeh diekeun tah, kop. 30.000 sakieu. Heeh. Deukeun bae lah aing mah daripada ieu yang penting nguseup aing meunang. Aing moal nguseup atuh beak upan teh. Heeh, keun bae lah mana udah geus meunang heueuh teu. Yang penting aing meunang nguseup ayeuna. Ah, nguseup aing. Cik saya balik malah aing teu butuh. Aing balik. Heeh, cik ah. Sing menang. Ya, sing menang. Menang pasti aing mah tuh. Rut. Geuning aya di dieu jelema teh. Lu ka dieu, eta lauk rek diasakan. Hah? Majar teh lauk teh rek dikaimakeun, aing dicarekan ku kolot. Dasar pedut sia.